Nah ngakon maneh mah kieu baseuh bujur teh jem. Aduh. Baseuh kunaon sih? Ngompon teh ari maneh. Sauting. Paing si belegug. Ari teh tahan. Aduh. Ari teh tahan. Paing nya teh genah teuing jaipongan beureun si teh kumaha teh jadi teu karasa kieu. Makon bari ngajingjing tip atuh uyuhan. Baik, akang loba teuing omong jadi teh ngisinkeun ka sang istri. Oh. Ai daerah-era. Ijem. Hah? Urang teh ieu teh dina raraga Siskamling. Nya. Ya. Bisi aya hal-hal nu teu diharapkeun ka tatangga urang. Nya. Urang teh kagiliran penting ieu teh mun teu salah mah Asep Taruna, Sadeui tah. Kang Ibing, Terus? Kang Ibing ti Cijawura, Asep Taruna ti Margahayu, Nya. heuh dewek ti Tumaritis jeung Ijem ti Karawang, ta urang ngarona teh di Tasik. Si Akang mah heureui wae. Da kitu da enak di pos ieu teh ngahajapan. Pos teh. Da ulang ngelakon pos kosong. Heeh, taki jem ieu nya ieu. Kewajiban urang sadaya sadar hukum. Nah, Nya. Kula warga sadar hukum, kadarkum. kadarkum. Tuh. Saur Bapak Kapolda Jawa Barat oge Bapak Dr. Ana Subani. Nah, Pak Subani, oh itu kudu pisan euy. Kieu naha ari urang nya nya. nulakan panto jeung janela teh dek nitah we polisi. Tah, tuh. Ulah jam Ulah. urang teh cing sadar. Nya. Ya, kudu boga rasa tanggung jawab. Ieu nagar leutikan we ieu kampung urang nu urang keur urang hak dimulai ku urang. Nya, Nya atuh. tak kitu nu matak penting jam ngaronda maneh teh sanajan awewe emansipasi. Bener aya nama. Eman Sulaiman. Ngan maneh. Ngan maneh we wungkul anu kudu teh awewe teh ngaronda teh. Ai batur. Lantaran dewe keung deh. Lain kuring atuh da ge ai akang ngaronda teh sokan sieun sumpang siur wae. Oh, mentong sok jangan cemburu. Daripada cemburu mah mending hiburan adinya lah. Oh nya hiburan-hiburan. Ieu teh dina laras pelog ijem. Nya ieu teh. Ai maneh lagu naon wae dina laras pelog anu bisa sok teh mangpaatkeun. Oh nya rupa-rupa lagu mah da. Bisa wae atuh Ieu laguna. dina laras pelog. Ai sinden moyan mantong nanyakeun deui. Nah kungsi maneh moyad baheula. Baru kajeun asal isuk-isuk ge moyan wae. Paingan peot. Sampai ka jam 12. Pikacan bijil panon poe mah ada dengkur wae. Moyan. Geus terkenal bener Kang, bagian Jakarta Angke Tanjung Priuk terkenal. Setiap aya jaipungan sinden ti Karawang ibu Ijem kudu kabawa. Oh, Kamari pan di Jakarta menang 2 minggu karak balik kamari. Terus naon? Linglung teu bisa balik. atuh kan kasna bonoron. Name teuing Jakarta jadi pedar ayeuna mah. Loba bangunan. Listrik berumur. Ari keur ngawih sambutan tinu lalajo kumaha tah? Oh nya, pugunya eta kitu asa kaluar kuring ya lajuan teh wah karareprok mun moraret sareng ramona. Bakating ku rame. Bakati ku tarik-tarikna tinggal ugal-ugalan naon. Amona mah araruh. Lain aya di Karawang geus susum belut ena jem. Ih, belut mah Kang aya gen cacing kalung. Begitu. Kalau mah di dieu ge aya. Engke lah gampang lah ayeuna mah urang masalah ieu. Masalah lagu. Heeh. Akang kan nanya ke di sini ka uing. Lain dina laras pelog ieu mah. Oh, pelog. Heeh. Ai pelog kana laguna bisa ndak kana ieu botol kacap. Botol kacap. Ande lagu. Ai lagu Sunda teh geus rada bosen aing teh jem hayang lagu-lagu anu araraneh kitu teh naon anu bisa dimangpaatkeun ku Ijem. Oh, lagu Bandung atuh. Oh, da Kalangkang. kaset tah. Dina kaset teh teh lagi acan teh mah. Yeuh, eta Kalangkang mah heuh. Kang. lagu dialokan, lagu alok. Putih lah ka karak anjeun we. Alok mah akang atuh. Geun deh aing alok nama teh naon? Heuh nya. Heeh. Amun cek uing kieu, ngan katana urang kieu. Heeh. Cek uing. Uningal mobil nu sae. Cek kakang teh alok. Aduh, sok kayang numpakan. Ya. Heeh. Bisa teh alok gitu. Sok jadilah bisa ieu. Numpakan gitu. Heeh. Ya. Sok atuh. Uningal mobil nu sae. Aduh.
sok hayang numpakan gitu sok terus Kuningal motor nusai aduh sok hayang numpakan Kuningal nini kersare sok hayang ayang mawa ka rumah sakit da siapa rek nyirakakeun ka ieu mah lu enak Pakai kasalaki saya tahu menolakakeun. Ngalajokeun saya tahu. ngalejokeun pagadagara teh sisi jema Nah, tahun ngajak Niden dari alok embung wae. jam pangkaning dewek teh keur leuleus nya maneh leuleus pomo maneh pangawakan awewe dewek leuleus kumaha lamun aya bangsat gagah kumaha rek ngalawanna urang Duh, gampang atuh. kumaha Mun aya bangsat Heeh. nya lumpat we. Main gampang wae. Ayang salam atuh. kumaha lamun lompat ka udag Lumpat ka udang dijanti. Ayo kumaha sih urang ayeuna? oh eta mah urang ngarona aja cing di pos urang ngadaguan babaturan Aku ngarona urang wungkul pan loba. oh tenang tuh saha di jelekong Pan eta Pak Ade ku sasipan eta bagianna ngarona. puting ieu Puting ieu. Weh, beuna beuh Ayeuna teh. weh. tah si taruna tah Wah, geus araya acan. Hei, hei calukan Ininya ya pos. Kang Ibing tuh Iya ya pos. ada di mah yang gebong. Aduh. Di dinya ya naon? Ibing Gening. Aduh. Beng. alah Aduh, ini nungguan wae dihitut kenot. Aduh. nah maka hitut kenor Apaan pos? Aduh. lamun kurang-kurang nasiekeun mah saya kagoongkeun saya mah Alhamdulillah ya udah gitu. Kami jeung pos dileken kana hitung kenor. Kurang-kurang jenius bisa. alah ampun teuing jam itu Kang Ibing tinggal mau lantang tuh Aduh, Kang mana Asep Taruna eta? Beng. Hah? Mana udah? Lantang. Lantang usina naon? Lantang deui di jerona deui. Lantang geletik di wadahan ku lantang gede. juga teh akan Ieu we lah. Kali urang tanara bulan ran. Tara awet tapi ka subuh. Tuh geuningan Asep ka dieu. Asep Taruna damong ka Asep Alhamdulillah. aduh bocah ilah Iya, ketua Taruna Karya teh ieu. aduh wartosna cenah nuju kuriak Pak Asep Allah nya eta. Geuning Mang Cepot jeung kering bangsat. anu mana Asep Ieu, ieu. pun bojo Oh, teh. Buta dia ai keur jaga kitu keur babangsat teh tinggalian teh. kumaha we da pun bojo mah ririakan Iya nya katinggalan mah sari gunungnya. iya Nuhun ti katebihan sae. atos potong sok itu Pak Asep da naon burung palung bodo gelo Rada gelo da. Nya sanes gelo deui edan we udah. Alah, apunten we nya Ceu Ijem nya, Ceu Ibi abdi teh pernah teh. Kedah nama. Ayi. Ayi nya. apaan siling teh ku guru salah ka dewek Oh, janten upami kagarwa Ci, ting Ibing upami kagarwa guru naon tah? Anu Subo. pantes. Hah? Subo. Nah, subo. Pon kalalakina suhu. Teuing dia cerita sila. Ah, Kang Ibing mah. tindak karate urangnya Silat Jepang. Subo. Yang ngobrol-ngobrol. Kamari anu leungit sepeda mini tah. Teh urang teh kudu taliti teh jaga teh. Tuh. penting kemarin malam naonnya kemarin Sepeda mini. Sampai kena malam Jumat. Heeh. Kamari malam naon kira-kira? Tah pas malam berbohong lagi sepeda maksi. Nu gedena. minimal menurutnya tidak minimal Tidak minimal nyokot kana maksimal. heeh jadi lamun sepeda mini teh sepeda leutik pan Sepeda leutik. minimal Heeh. Jadi Sepeda ini- penek mini, penek. Maksi sepeda aya jangkung. mojehna naon Mujihna naon tah kira-kira? Sepeda buntat. sepeda rela Ah, sepeda rela. sepeda relatif itu na Iya, aduh hebat. Ayeuna teh seueur nu ka icalan ye. Kayak cenah. Loba nu leungiteun. Kamari anu leungiteun udagan. Nya eta mah tak ge teu beunang eta mah. sanes ai Kang Ibing leungit naon di kampung Pak Ibing ada Waduh, ayeuna teu keur leungit. Ribut tongkora penduduk munding laleungiteun tanduk. Keur sare isuk-isuk tandukna eueuh. Ayeuna mah bangsat ayeuna. Tatana abdi mah Mas Karjo keur sare huntu emasna anu mau. Udang-udang tinggal karjo we. Masna eueuh. Ayeuna mah urang mau kudu tarapi. Bener. Nya kudu
duduk tarapti mah. Bakal buat arujan. Teh kapetik kieu teh lamun isuk aya leuleuhiteun, urang kudu tanggung jawab Kang Cepot. Kang Cepot selaku. Ya oh ada urang anu bisi kamlingna penting ieu. Ya eta bulur Kang Cepot anu nyelakakeun mah. Saha? Kang Dawala unggal balik ngarona pasti sepatuna ganti-ganti. Tah ieu nu kudu ditaliti teh. Dicuri. Nada si Dawala mah ceuk rasana mah sukuana seukeut. Oh nya aja sampuritnya. Heeh. Aya mah ngagalaksa. Ngagalaksak eta mah. Kudu hati-hati. Oke. Ampun. Ngaranjah naon we tadi lemur Kang Ibing nu diranjahin aku bangsa. Buka ada can ngajaran ngaranyah ieu. Bingungnya. Can ngajaran ngaranyah. Aing bingungnya pikir-pikir aing orang jagat ieu teh. Entah kuring nuntun-nuntun wae ge Kang Cepot bisi ngaranjak gitu. Nah Kang Cepot sok ngaranjah naon Ci Ijem? Nya ngaranjak ka ieu we meureunna. Aduh, nya tapi teu naon rada ieu mah kewajiban urang. Pamaina Kang Cepot salaku sesepuh di dieu anu nyebarkeun ka masyarakat ini supaya ngalaksanakeun kewajiban. Kan Kang Cepot teu sorangan geus hampir 2 bulan ka katempona ka karak ayeuna. Ari Mang Asep teruna, na teu apa? Kumaha gitu? Oh, heuh teu apa? Teu? Nah, mah teu apa? Bingung. Kayak itu kumaha maksudna teh? Ayeuna mah bangsat keur mahabu. Mahabu. Kamari ge tetangga hayam 3. Leungit Tinggal 5. Yang lobaan. Ku bangsat ditambahan. Ada bangsat dia boga rasa khawatir mah boga. Wah, eta bangsat gede amalnya. Eta Aya kieu. tinggal 5. Eta bangsat. Bisa jadi tadina urut bangsat meureun aya Ya. teh manehna teh mulangkeun. Husnu naon teh disebut teh ning? Duka atuh. Husnul khotimah. Heueuh, alus Alus katungtungnakeun. katungtungnakeun. Hayam 3 tinggal 5. Terus naon deui? Kamari mah tetangga mah meri na eueuh kuku tetengan dengan meri. Aduh. Ingat-ingat itu tipe ting teu pernah boga. Panas laporan. Kenapa atuh make ribut aya teu boga. Ai padahal mah kudu nanya runding heula memeh Lain laporan runding teh. pikiran Pikiran heula teu. nya. Ayo ribut teh. Tah, bika kitu ayeuna teh. Lain Mang Ibing soal ngomong-ngomongnya ai di desa urang pan dek aya pemilihan lurah teh. Nu dicalonkeun teh saha wae teh. Tah ieu calon teh rupa-rupa. Siapa Aya- kieu ye? Nya ye pasir. Ya. Di daerah urang teh ayeuna teh dek dipake lapang udara belah dituna. Ya. Nya, Ya. siapa bakal aya pembebasan tanah tak enak teh ditotoroso. Pada hayang jadi lurah. Ye maksudna ye nya ditotoroso teh boga niat manehna kauntungan. Nya, Lain order hayang proyek, abdi. ieu proyek. Order proyek. Nya, waduh. Ayeuna mah kieu we. Urang mah entong milih anu atuh-atugan nu hayang-hayangan. Ulah. Entong. Sebab anu hayang-hayangan mah lir ibarat hayam di jero karamba. Tibatan bisa keluar kalah beak bulu. Ya. Urang mah neangan anu hayang jadi lurah teh nu hirupna sederhana, anu Anu ngabogaan tekad anu pikeun. bogaan tekad bener, bager, jujur. Kita Anu hirupna sadugeun sakapeun saameun tempo perlu kokot tetengan. isu aya lain Oh, kapetetengan. aya bener. Ya, jadi anu kitu. Jeung urang teh kieu ye ngajadikeun pamimpin teh anu bersih jeung berwibawa. Ya, anu bersih Nah, bawa. jeung kudu ahlina dina bidang eta. Ya, betul. Anu Sabab dina katerangan nya nya dina Ya. keterangan apa urang teh agama Islam. Agama Islam. Saeutik gedena argumentasi urang teh kudu kadinya. nya hosa ayat sakalima oge tepikeun. Iya, betul. Ya. Ade-ade. Ceuk dina katerangan lamun maneh nitah ka jelema lain ahli tunggu kehancuranana. Tah paur ieu. Tah, ieu Kang Ibing anu ngajadikeun bahaya teh. Nya eta matak tadi oge milih mah kudu anu bersih. Bersih. Ya. Anu tara mandi tong dipilih. Eta Kang Ibing teh nyindiran di Lain atuh dak. Ayeuna mah hese memang. doh. Hese. Hese naon? Naon ge hese. Hayang giber ge geus teu bisa. Jangan-jangan. Ya. Eta yang eta mah yang hibar mah kudu ka Ujang Suryana tuh Ujang jangan mah. Ayeuna mah kudu nanti urang diajak hirup sederhana. Tah Tah, bener. Bener pola hidup sederhana urang tingkatkeun. Nya. Matak saya mah keur teu boga udud curug ge dibeuleum. Sederhana tuh. Tahu. Atau sarua we jeung saudara kitu oleh curug di beuleum. Dahar eudeungeunna hitu teh kana rantang. Ah mah. Naon bedana jeung soto? Iya mah. Aduh, iya bener Kak tanggung jawab urang. Tapi ieu teh si kamling teh sok loba anu sok diganti ku duit tah. Adi moal tiasa ngiringan artosna we. Iya bener tah. Mun anu lebak teh imah nu nyang hareup kidul.
anu tukang yang hareup ngaler hareup kidul eta teh aduh sok diwakilan eta teh sah teh Pak Atep. mun teu salama eta teh anu rek nyalonkeun lurah teh ai soal mare duit mah asa manehna kapentingan anak anu leuwih kitu nya. nya Soal mare duit mah jeung bisa muruhkeun ka batur nu daek eta bisa mukakeun lapangan kerja sapenting lumayan pan. penting lumayan tah kudu neangan teh nu kitu teu puguh ieu mah kamana we ari mah mun miluna itu bener ngiluan kayak itu Gitu. aduh Kita Mang Edon lain aja. Saya Mang Edon, Mang Odon, aya ngaronda. lah can bagian mana encan Lain namun cenah. si eta mah mun ngaranna Oh, ayeuna mah Mang Odon mah geus beunghar di mana? Ayeuna ge Mang Wing. oh manehna mah ting di mana Waduh. Baheula mah pan keur di dieu keur nongtot leho. Ayeuna mah lehona teh diganti ku kumis teh. ayeuna mah geus kaasup jelema gede Eta teh. sapatuna ge nomor 70 Banget tuh gede. Mun aya ieu di desa urang aya Mang eta tah Mang Edon. Bisa katunyang itu impres anu rusak bisa diomean. Bisa. bisa jadi donatur atuh. Masjid anu rusak iya bisa pan. tajuk anu geus reot Heeh. bisa dilenglangkeun ku manehna mah Bisa diganti. dijieun lapang poli Nah, ada manehna mah asal neangan keuntungan we hirupna teh ajeun teuing masyarakat rugi tah ulah nepi ka kitu tapi teu bisa ayeuna mah Bisa. Sep. Nya. Ulah suudon kitu, biheung teuing. Heuneh sapertina dosa anu ka tukang-tukang nama ulah dipikiran ku urang teh. oh jadi teh dosa sarua jeung ngomongkeun batur Ulah. oh nya nya aduh punten tah ieu tah perlu ruang riung dina Siskamling teh nya Tah iya, jeung perlu tibatan ruang dipake riung. ngomongkeun batur teu puguh mending urang tolabun ilmi we nya tibatan urang teu paruguh mah kitu mending ruang riung mending nya benar Tibatan ngomongkeun batur mending diomongkeun urang mah. iya iya Nya. dah hese teh yang diomongkeun hese Tuh. Urang mah mah kudu boga kieu karir, we. nya kudu berprestasi kudu bersih. zaman ayeuna mah geus zaman karya nyata tuh ulah ngukur teori jeung Ulah ukur teori, ulah loba jekel baheula mah ulah Ya. saur, loba Tanpa saur bukur. tanpa, bukur ulah loba carita tanpa. nyata Anu penting buk. bukurna anu penting mah eusina caritaan Tak bukti gitu. Jadi lah perlu enak mau jeung buktina. buktina Ya. fakta yang memberikan data-data otentik yang bisa menimbulkan kontinuitas up to you the head betul Sat? Pinter pisan. pinter atuh Kieu jeung kopi. lain beja nu kieu nu kudu diangkat bebetkeun teh angkat bebetkeun nu kieu Anak punggawa nang ieu. jadi enggak gini Kang Ibing ya swear ya soalnya gimana ya maaf, saya. Jadi kita ini harus independen ya jadi supaya mayoritas ini spekulasinya up to you jadi kita dalam suasana ini jangan selalu ya interpelloisasi lah yang bisa menimbulkan kan mayoritas Kang Ibing juga iya letterlek atuh teh iya jelas letterlek atuh mah Kalalak rek ngalupaskeun nyawa kan. eta mah kerelek atuh lain ngomong-ngomong ya Kang Ibing da aya hirup teh ayeuna bunga Siskamling ngariungnya tapi datang ka imah kuring teh ngaru asa poe hese neangan gawe ayeuna teh ari pagawean mah loba sebenarnya mah kumaha sok najongan tetangkalan atau najongan pagar batur pagawean oh dan eta teh teu gawe digaji Mun Gitu. dicarekan biasanya nama Kang Ibing kuring ge tinggal ka daek lamun kuring daek tuh di imah lingis di jarum pentul seberan ribuan kan kuring mah kedul we nya ayeuna teh urang teh kudu nyeta usaha tapi ku kitu nadana urang teh nya kieu we ripuh Lain sim kuring mah kieu Kang Ibing nya ieu pun bojo ngajujurung we sim kuring teh boga gawe gara boga gawe boga gaji. Kudu kumaha teh jeung kudu kasaha kuring neangan gawe kitu giliran teh Pak Ibing. cing suka Kang Ibing malah pengalaman meureun ngaran intelektualna beda katingalina jelas atuh lamun rek nanyakeun sabagian tah ka jelema nganggur Oh. Oh, beneran. aya segala-gala teh ai Kang Ibing jadi jelema teh teu beunang dipikolot ieu kuring teh eueuh deui pamuntangan teh lintang ti Kang Ibing Nya ieu teh ieu bahwa sang suami kuring teh pan teu boga gawe. Ayeuna bere corong coba. oh Bere corong Kang Kentot. rek beli minyak bere corong nu ieu minta pamuntangan jabatan Kumaha sih ngomongna ieu tapi teh? maksudna ieu maksudnya baturan di dieu menta didorong ku Kang Ibing didorong Dorong. didorong mah supaya mararaju bisa wae kumaha nya ulah di dieu lamun rek didorong Di kajen sisi sumur ari aya ieu teh kieu ngadangu-dangu beja pun mang mangnya Mang Odon
Kumaha anu bieu didongengkeun Nu bieu anu kuring didongengkeun. seudon jeung ngagoreng jelema Ayeuna mah tuh Geus ya eta beunghar. teh alona alah paya teh lain dulur eta mah nya aduh borong ngagoreng eta mah nya podonnya hebat amalna nya atuh da tah Ayeuna mata sarua atuh Mang Edot mah hidung ini mah bodang. lain kadinya na ieu teh Mang Odon teh ayeuna teh keur jeneng Oh, keur beunghar kur hurung nangtung siang leumpang we oh jadi nya henteu aya nepi ka hurung mah henteu eta mah Dari empat trauma. nya ge beunghar aya nepi ka hurung mah da jadi bener keur salieuk beh nya aya di nu poek mah henteu enter beh henteu salieup mah nya poek we Kersugi. nan jigana lamun ku urang datangan lamun urang neangan gawe ka manehna moal disaha-saha da manehna ge asalna urut jelema ripuh Ya, jadi urang teh moal disaha-saha moal disaha-saha mau bunuh dirangkul. moal burung dirangku asa urang geus mandi mah tah mah ai anjeunna mah jelema bageur dihiap-hiap wae tong borop pantar urang jelema nu baleunghar kitu boleh dirabu di pangku Jelemanya ahan. jelema nyaahan mah jeung akuan senal batur ge di aku we manehna teh nya tah cingkang cepot tah geuningan tah bray we caang Ya api mana caang apa itu teh penting si gambling teh lain aduh ya mah hese diajak ngomong ka jero jelema maksud caang di dieu teh omongan kolot geuningan lamun hate urang keur poek kadenge bong-borongan teh bray oh iya cerdas. bray teu nya ate teh oh asa di oboran. asa di oboran mata urang kudu didatangan aing nganjer mah para ranasnya beteung eta ayeuna udah di oboran wae gitu hatena astagfirullah apa obor kagak ya ini mah serius ah kuring banyak kenyataan sama logika ya kan ngomong serius teh dinas ieu teh maksudnya keur masa depan urang ke urang sing hati-hati ieu teh krisis kamling bangsat eueuh lamun nepi ka nu jaga gelut sanu rek misa mun bangsat eueuh lain gitu kayak bing kahayang tuh urang hirup teh nya heureuy-heureuy tapi aya watesna urang teh kan kudu mikirkeun masa depan ieu teh watesna teh keur dirapatkeun keneh ieu teh ku RT ku RK di mana ieu watesna teh ada RT 7 mah nu lebak anu aya tunggul tah mata tong akan nyebutkeun wateskeun heula eta mah urusan anu maranehna nu boga gambar kan ayeuna anu jelas lamun dek kaditu nepungan Mang Kuring nya Mang Odon hayu tapi mereka kudu nyieun surat lamaran kudu bisa cara nyieun surat lamaran teh ayeun mah nyieun we oh permohonan nya urang teh mereka kudu ngajukeun surat lamaran saja pada siru tentang lamaran teh apa aya kudu aya kudu naon teh riwayat hidup Kelakuan soek. ngatp KTP. kelakuan soek anon kelakuan baik terus jenazah Ijazah. udah geus ngartikeun mah eta mah rek jenazah ijazah da nyebutna mah aku eta mah kumaridona tadi dihajakeun teh mah salah dihajakeun teh mah ayeuna mah nu penting mah tah eta terus hiji deui tah naon jadi foto jeung potret Hai potret penuh berwarna meureun nya foto mah nu hideung bodas sanya nama tukang potret teh pangbodo-bodona di dunia 4 kali genep 300 ngada geus kitu atuh yey ayeuna mah mending kieu urang tepungan kaditu urang tepungan aduh tah bijem butuh sekretaris Itu. sekretaris nyaan lain heureuy banyak penampilan ke sekretaris ye da Oh, da, ieu mah da milik merenya sih. milik atuh Nah, iya. tugasna enteng Tuh. unggal isu dibabukan ku hoe babari apa pegawai sekretaris ijem Oh, pegawai sekretaris kumaha sih? oh cing sakumaha Oh, lain suka ieu ngitungan duit unggul. ye eta mah tukang japilus Oh, eta mah. kudu bisa ngabedakeun atuh mana tukang japilus mana sekretaris mah ya bijemnya jadi ngawakilan bapak pengusaha lamun aya tamu aya naon diatasi ku sekretaris kitunya gebeng nyata jadi bapana pengusaha teh kumaha jadi bingung bapana pengusaha di atas di luhurna jadi upamana ieu pengusaha bapak boga sekretarisna Tah, eta. dijem nah, jadi sekretarisna tugasna kan mengatasi naon we eta malah gitu ai saya mau jelema bebas sok naon itu tugasna tara diwates saya mah sih ayeuna bablas setuju upami garwana dijadikan sekretaris teh ieu harus ada izin suami pemajikan dewek nya harus ada izin suami pan segala ya seorang wanita tuh tidak boleh bertindak sendiri menurut keinginan hatinya
harus ada izin dari suami, mau kerja atau mau pergi dari rumah, mau gimana itu harus ada izin dari suami. Eta mah tetekon. Tetekon kewajiban. Eta mah tetekon teh itek lain. Tetekon mah lain itu. Aduh ieu mah nya. Beda jeung seutik mah tuh lah. Sing karunya we teh urang keur sis kamling. Di Bentari Dona. Da urang keur sis kamling. Keur sis kamling ieu atuh ieu mah dalin dina rapat. Ulah sare deui. Beta elet. Ceng bija bawa anak dia suluh teh ka daerah urang ngadurukan di dia. Nya. Asa tiris teh hawa teh nya. Eta suku bijem garing duruk hiji mah tuh. Siu parupa wae. Ye lain ngarah tere. Oh emang suku kuring. Keun bae. Dianggap ieu tunggu. Lamun ditanyakeun mah isuk-isuk ku Pak RT kumaha? Kapalingan mah kitu. Aya nu nyokot. Aduh, ayeuna urang ada ka mana ayeuna? Nya ayeuna urang ulah ka Jongjonan. Nya ulah ka Jongjonan. Urang nguriling we. Urang nguriling. Ke Sumatera, ke Kalimantan. Keun balik sis kamling aki-aki we kabeh. Ai lila teh. Ini tengah orang kene kemarin Kira kene tuh. Kudu kitu sis kamling. alah aduhnya kita berarti dia nya Kang Cepotnya urang teh Perlu nariungan teh di dieu. nariungan teh dia Nambah wawasan. nya leres bisa Nya Siri bejaan tadi dinya. no. lingan pan nya aya paribasa teh dengan bengkung ngariung bongkok. Anu bongkok ngararon. ngaronyok Ah, iki sorangan bongkokna. Ari ngaronyok kieu bisa. Allah. Ai sorangan. ieu mah jiga nu arti kana paribasa nya Teuing. teuing ieu kana paribasa dengan disalah-salahkeun Lain disalahkeun sasana kop kitu ku batur. Para awak jika manehna mah usahana tidak nyalah-nyalahkeun paribasa Teuing. aya di gupayan empuk aduh geus rupa-rupa ya ngobrol-ngobrol tuh urang nguriling atuh teh Lain nama ke nguriling teh. cicingnya di dieu nya Cicing ada kan dia. nguriling mah bangsat, urang nguri dia. Bagi-bagi tugas. Mantep bangsat. Benar bagi-bagi tugas orang mah di dia aimik rek usaha ditinggalkeun. ini bangsat cenah nguriling Kayak bangsat capek. alah Jam. Urang jai ponga sok ah. Ayo jaipongan. Sama tunduh. Bisa bisa ngiring ante. jepang Ibingna pinter banget ya, Mang Ibing. Bisa kan? Kumaha? Ibing. Sok, lah nah ting. Nyalain euy. Eta mah urang ngaran Ibing atuh liburan tah, nya teh radio. Ayo sok urang. hiburannya terade mah geus teu aneh lah kayak ayeuna mudah jaipongan kuring rek ngetes ngadenge beja tadi di ijem teh cenah fungsi jadi nya sok ngawe Kang tah ayeuna cing lah hibur ya kuring atau ngokang ngahibur batur Ngawi atuh jam lah genep jam mah. Ngawih nu ala lanjar ngawihna mang jam. Saminggu mah ngawi ah. nya Sok sok nyai. Ngawi saminggu. Nya saminggu ngawikeun bae kan kuring nu pesen ambulan. Beres ngawi ngagoler. nya bener beres ngawi di ronsen langsung hebat sok bijam ngawe langsung Lagu naon sih? Ah, lagu naon nu penting mah keun ada atuh Lagu urang. ieu atunya Sarawat Karyaan. naon Sarawat Karyaan. nu karyaan we di korowot yang menjelma teh teuing Sarawat Karyaan lagu tahun 45 ada. oh Lagu bahu. Baheula. lagu klasik pureunnya cing Bisa kumaha teh? cing lah ngagalnya Baheula mah rupa-rupa lagunya baheula kan ayeuna ngararunah wae. Kan cuma baheula mah ngomongna beda wae nyebut tentara ge sentara. Ceruk oge tuh cenah aya sentara dua sentruk. Ada bentangur. Lain bertengur cing bijam bijam bertempur rada kaharep cari ke bijam ya asa kurang jelas bijam lain bertengur bertempur meureunnya maksudna Teh mah. urang atuh aya tentara dua truk euy. Bertempur sih. Cuma tuh aya sentara dua sentruk arek bentangur. Rumput baheula. Jadi judul lagu itu ya. Jadi judul lagu. Caritaan kolot baheula. Oh, caritaan. Lagu naoge teh beda geuning Sarawat Karyaan. Kumaha cenah? Sarawat Karyaan. Heeh. Kadarep paduduaan lempang mani gagancangan Sarawat rek karyaan urang nu nampa undangan. Nah, urang nu nampa undangan teh Sarawat anu karyaanana. Oh.
cing dialokan ku Kang Ibing. Oh, Lain asa teu nampak onangan-ana bingung. Urang nu nampak onangan asa iraha ye. Ieu mah lagu. Teruskeun Wijam teruskeun lah. Teruskeun. lagu naon lah laguna. Ih naon ieu mah lah. Ayeuna mah wing ulah ngalagu aya sinden. Eta jeung naon sih? Sinden mawa sinden. Nya bener si Sambling mah mawa sinden nya. Ya atulah itu urang isu kurang kumpulnya bari ngalamar gawe teh nya. Nya Tangan saudara-saudara di kantor sementara saya ini. Jadi saya teh ngerasa bangga sekali ya kedatangan saudara-saudara untuk yang bermaksud saudara-saudara datang ke kantor saya maksudnya adalah ngalamar lain. Sumuhun gitu. Coba itu Nona namanya siapa? Ya, saya adalah Siti Marjuki. Siti Marjuki. Umur? Umur 7 tahun. Pengalaman sudah 100 tahun. Karena di dalam perut nggak saprak-aprakan. Bagus. Memang kami memerlukan salah seorang karyawan yang banyak pengalaman, Iya. terutama di dalam hidup dan mati. Jadi saya tadi diterima teh untuk mati. Ya, untuk bersama-sama ini mah. Dan ini saudara namanya siapa? Saya Cepot, Pak. Cepot. Antik Iya. sekali namanya ya. Antik sebab ini barang kuno, Pak. Oh iya. Saudara ini pengalaman sekolah sampai di mana? Dulu sekolah saya dari SD terus ke Taman Kanak-kanak, di Taman Kanak-kanak terus ke Taman Impian Jaya Ancol. Jadinya kuring teh cicing di emper. Oh narik, oh nakon. Bagus sekali. Itu yang saya cari, orang-orang yang sangat prihatin seperti Anda. Iya. Dan ini sebelah kanan saya namanya siapa? Nama saya Asep Truna, Pak. Waduh, memang orang tua itu selalu membanggakan anak-anaknya. Iya. Selalu bahagia. Iya, Pak. Nama dibagus-bagus, Asep, Iya. Taruna. Tapi mukanya pasti Bapak ke muka ya. Ya? Pasti Bapak karena banget. Tidak, keserius, Tapi tidak. dah teka singgung, Pak. Abdi mah dah. Keserius. Emang Abdi mah teka Asep mau nyari. Pengalaman? Nu mau ka digecan aya pengalaman pisan nol ya Abdi mah. Betul-betul belum ada pengalaman? Kantos kapungkur kana kineu. Kineu. Pernah disiksa sama Hansip? Teh Bapak teh. Ini kantor saya tuh memerlukan orang-orang Yang kuat. yang mentalnya kuat. Bukan itu, Pak. Saya maksud datang ke sini tuh saya ingin membahagiakan diri saya. Kumargi kieu, Pak nya. Ya, sok. Di daerah Abdi kan majeng. Tetangga Abdi aya nu gaduh parabola, gaduh TV berwarna, gaduh tip, gaduh laserdis. Abdi teh hayang mapakan nu kararitu tah ina nu mawi Abdi ka digawe teh nah Bapak kalah kata telepek kana digebugan. Ieu teh Bapak nu hayang digebugan ku Abdi atau kumaha teh? Oh, jadi didinya teh neangan gawe hayang boga parabola jeung lain-lainna. Ya, Atuh dununganana ge can boga. Ari ieu nu hiji ya. terima kasih Sanes atas ditakonya Sim Kuring. Ya. Saya sebagai sesepuh dari masyarakat Gunung Cicir bersama-sama mengucapkan terima kasihlah kepada terutama kaum mudanya yang telah dukul pet nyawa di dalam memajukan baik olahraganya maupun polinya. Bapak mengharapkan semoga lah pemuda di sini tidak ciling-ciling tepuku Sanes. Sebab apapun begitulah jadi merasa reus begitu. Bapak mengharapkan kaum anak mudanya sekolahnya yang jucung. Jangan sampai dalam waktu masih mudanya sudah cananan KWW. Tapi terterjal untuk kemajuan ini. Saya mengerti sekali dan saya juga sangat kagum. Mengerti sekali.
kagumnya karena bisa membuat bahasa nasional yang begitu antem. Jadi saya punya, makanya ingin kerja di sini, saya ingin mengangkat derajat Kampung Gunung Cicin ini. Jangan sampai budaya daerahnya itu kagiridig oleh kebudayaan barat atau apa dangsa-dangsinya. Itu. Saya mengerti. Saya menginginkan pemuda-pemudi semuanya icik kibung di dalam menyapak itu kemajuannya yang seserenteng sampai cita-cita ini jucung lah gitu. Kami sangat bangga sekali Karena Bapak sebagai generasi tua sanes ya. ingin diisi liarang mata. Betul. Terus. Tingkrim gitu masyarakatnya. Jadi apa namanya gitulah. Jauh daripada kita capekeun. Itulah karena itu saya mau melamar pekerjaan ini. Semoga Bapak dengan Ciri Putih Cakerang bisa menerimanya atau Bapak ribut dengan saya. Hapunten pemarga abdi mah jiwanya masih muda gitu jantan darahnya menggelegak upami kieu teh menggebu-gebu. Saudara-saudara semuanya perlu diketahui. Karena di dalam pekerjaan ini saya akan beri kantor Bapak ini kan duhulu pet nyawa. Bebanting tulangnya itu untuk kemajuannya baik Bapak maupun pribadinya saya. Makanya untuk Karena itu, saya di dalam semangatnya nggak gedurnya gitulah. Semoga hasil perjuangan ini Bapak itu tidak mau sampai apa namanya kita titelum dalam punya penderitaan ini. maka dari itu untuk rereongan ini saudara itu sangat saya setujui di dalam pekerjaan yang kami akan laksanakan. Mohon Pak leres. Jadi maaf Pak kalau saya mau orangnya belak-belakan lah. Iya, Cek paribasa no blak nakarak blak nakuban. Jadi nekat gitulah. lebih baik nyata begitu. Gitu we abdi mah terang-terangan we mah. Hayang nyaho we. Diladenan Pak abdi mah. Saya mau tanya apa yang jadi dunungan itu saya atau saudara? Begini saudara-saudara, Maaf aja Pak ya, itu teman saya emang udah begitu adabnya Pak. Dia mah orangnya teh memang gitu terterjal, tapi dia hatinya mah bersih Pak, baik. Hati mah polos tapi negreg gitulah. ini saudara Asep Taruna, apakah saudara yang jadi bos? Apakah saya? Enggak, Kenapa Pak. saya sampai di pepatahan begitu? Bukan, aduh Pak, ampun pisan Pak. Jadi maksudnya bukan gegebos ini mah. Tadi teh gegebos. Bos, enak Bos, bos, enggak bos. bos. Bos tidak bos. Iya Kang Cepot gue cicing wae itu ieu kuring disentakan Lain teh. cicingan wae kuring mah pan kene garis pemisah. Di mana aya dordar antara dunungan jeung pibujangeun. Ya. Apa kuring garis pemisah? Tadi mana parasya teh murid kuring teh garis ieu. Perlu diketahui bahwa pekerjaan yang akan dihadapi oleh saudara-saudara Teu kedah nyogok CV teh. saya Teu kedah nyogok, Pak. teu kudu sugak sogok ieu mah. Ai saya mah Pak lamun deuk nyogok terang-terangan. Awi geus sayagi. Eta mang ibi mah karek nyogok dunungan. Perlu diketahui Ya, ya, CV kita ini Iya, siapa apa namanya Pak itu, Pak? Saya teh wo. CV Sampai angin ribut. cap lonceng atau sekalian. Perusahaan kita ini Iya. berjalan di dalam bidang pemborong. Kalau gitu saya bagian apa, Pak? Ya waktu memborong sampah ya saudara bagian sampah. Waktu memborong bangunan saudara bagian bangunan. Iya. Bisa dibagi-bagi ini mah. Saya juga Pak, kalau langsung diterima sama Bapak ya kalau gajinya sebulan hanya 5 juta juga nggak jadi masalah Pak. Kayaknya saya terima Pak, dan kapan saya mulai menerima gaji pertamanya Pak? Kalau saya mah biar tidak bekerja juga yang penting pemuda. Terus Semangatnya hidup gedor maju. di dalam menegakkan segala perjuangannya. Mufakat Baik bidang olahraganya mau poling. maaf. Kan tadi gawe gemelan pemuda ya. Maaf, memang dalam bidang olahraga itu siapa lagi kalau bukan kita-kita. Iya. Jas, Iya betul Pak. Sebetulnya saya juga menghargai perusahaan Bapak Pak. Saya itu oleh klub sepak bola saya mau dikontrak Pak. Tapi karena saya ingin berbakti kepada Bapak, saya sampai melepaskan yang ratusan juta itu nilainya Pak. ini Untuk kontrak mana, onder nimang mana ya teh? kontrak teh Pak. Tapi ngomong-ngomong Pak, nasib istri saya kumaha Pak itu Pak? Kinten-kinten. Bisa diterima atau tidak Pak? Tegas lah saya mah. Sanggup menyediakan pasir dari Saudi Arabia untuk bangunan? Jam
Ijam sanggup dengan keusik, pasir teh keusik, jangan tuh pasir, keusik. Aya. Ya tapi di Saudi Arabia sanggup. Oh, di Saudi. Ya. Lah, eta mah kudu modar meureunna. Lumpangna oge. Buset. Lah eta rek nih, siapa rek narima pagawean? Ini hanya ingin tahu kesanggupannya dulu. Nanti setelahnya Anda sanggup atau tidak sanggup, bagaimana saya? Sekarang Soalnya sanes anak Ijem. Ijam. Oh ijab. Benar kan? Kade Pak. Jadi kieu ieu teh salaras nama. Da sim kuring oge ieu teh kantor teh sementara tadi geus disebutkeun sanes. Mau abdi ge terang kantor ieu mah sementara. Mohon. Pak. Pangalelewe dunungan. Pak depi ieu teh kan leres kantor. Nya ieu teh kantoreun malahan. Geuning seueur lalai nu bungbang di teh kantor eta tapi ieu teh Sareng itu lisung di tos. Pakeun meja Kan tulis. soal lain mah ieu teh maksudna rek ngayakeun sarang burung walet. Oh, hebat. Kreatif. Wah, Usaha banyak. gede. Kang Cepot, ieu pidununganeun. Usaha gede eta lain Dunungan ngaleuntikeun. sabaraha pi hargaeunana sakilona ayeuna sayang walet. Sayang walet. Ayeuna urang mun dagang sayang walet, nyokot bati tina sakilo saperak we. Sapoe beak 1 juta kilo. Eta sayang walet. 1 juta pi batil. 1 juta pi baten angot sayang malai pek coba gede. Jabat gede, jabat teh ngurus. Saya ngurus. Sayang walet tuh 5 juta sakilonya. Teu kudu tataekan kana jurang itu ya sagala. Padahal mah Kang Cepot urang eleset. Jadi batan kudu nangan gawe jiga ayeuna mah. Ijem panggieunkeun sayang. Tanyayang. Kieu sanya nama ieu teh. Sebetulnya begini. Gimana, Pak? Kantor kita itu sebetulnya mencari tempat. Dan untuk modal saya itu Berapa, kurang Pak? lebih ya antara 200 jutaan. Enteng ini. 200 juta nih permulaan. Kecil. Karena ini proyek sedikitnya modalnya hanya sampai 200 juta, nggak sampai 1 miliar. Nah untuk itu saya baru punya uang 30.000. Makanya sisa-sisanya akan saya serahkan kepada saudara-saudara semua. Nah tinggal membagikan. Soalnya saudara datang ke sini mendaftar, saya juga termasuk pengangguran. Bapak tuh selami teh cenah anu ngagebugannya. Tapi kalau kita mah keluar juga biaya tidak apa-apa. Tapi pemuda Kang Ibing Yang penting pemuda Kang Ibing. Kadewai. Nah di sampingnya tak oke, abdi sanes pengangguran, abdi kayak ngaku gudang sebagai pemuda teh. Sanes tina poli sareng basket unggul, gatrik oge jeung dogong hoyong dikapayunkeun ieu teh. Benar. jadi Bapak sanggup digawe di abdi. Ngabok-ngabokan bae. Nen pagawean. Kayak ini sih kumaha pan urang teh. Urang teh nyangan kipayah ke masa depan urang ulah nepi ka Madesu, nyaho Madesu. Nah, madesu. Masa depan surang. Pan urang hayang madeca, masa depan caang. Ulah nepikeun ka Kan tadi geus Baru dipala teh majemuk. modal tadi teh lain. Iya, nya ijam satu ngan boga 30.000. 30.000 eta teh bagikeun ka urang kabagian 2.500. Iya, Pak. Ijam lain mikiran kan tong mikir-mikir 30.000. Iya urang ieu kumaha. Jadi Apan geus aya kecap gotong royong ti dituna oge. mohon. Daripada dipilih Da gotong royong teh lain keur nu leutik hungkul. Lain keur nu leutik Keur nu gede ge kudu gotong royong. royong. Oh jadi Akang ieu teh Pak Odon. Mang Odon geus Pak Odon bisa sami nu jadi miliaran damel. nangan gawe. Hayu atuh urang ini tamun kitu mah. Apata? Gini ngan di puntangan ieu mah sarojeng panjang guting-guting nu duhul. Paralun maklum kasuhun ninggali nu dipamri hapunten anu diteda. Dina naon rupiah kalepatan ageng semonten alit. Kalayan wilujeng kantun. Upami palanya teh deui mah balikeun dewe kasetna. Kalayan bilih para saderek pikeun ngalengkepan koleksi kaset para saderek di bumi na sewang-sewangan. Mangga ti produksi Dian Rekor. Parantos nyayogikeun rupi-rupi lalaguan klasik sareng sajabina. Di rombongan Giri Harjatilu sareng bintang